Odoy Channel menguak mitos, fakta, dan sejarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Odoy, berjumpa kembali bersama Kang Odoy Channel menguak mitos, fakta, dan sejarah. Ya sahabat, di perjumpaan kali ini Kang Odoy sedang berada di sebuah desa wilayah Kecamatan Tanjung, Kabupaten Brebes. Ini dia yang dinamakan dengan Desa Karangjunti. Kita menguak Desa Karangjunti, sejarahnya, perjalanan Kang Odoy setelah berbincang-bincang dengan Bapak Kuwu, kemudian diarahkan untuk berbincang-bincang dengan Bapak Ustadz Insan Kamaludin. Dan berikut ini sahabat, petikan wawancara Kang Odoy dengan Bapak Ustadz Insan Kamaludin mengenai sejarah dan latar belakang berdirinya Desa Karangjunti. Berikut ini petikan ceritanya. Karangjunti hiji desa anu mana awal mulana kunaon disebut Desa Karangjunti. Menurut saur sepuh, cerita-cerita jamak kolot kapungkurna teh di wewengkon ieu lembur teh aya hiji tangkal. Eta tangkal teh disebutna tangkal junti. Ari abi mah teh terang ya, urang kalipeh dieu. Tangkal junti teh siga kumaha ya ayeuna teh pohon eta teh di wewengkon teh tos teu aya. Selangkanya Pak. Ya, di internet mah mungkin memang muka tangkal junti aya, mungkin di daerah lain. Eta bentuk tongkal teh agong nu sahingga pekarangan teh sering diangge tempat musyawarah tokoh-tokoh perkampungan ieu desa. Kapungkur di zaman setelah merdeka teh tos aya Desa Karangjunti teh waktu penjajahan Belanda teh tos aya. Nah, nu akhirna mupakat nurutkeun carita-carita nu jadi jamak kolot, akhirna desa ieu teh disebut Desa Karangjunti. Aya pakarangan nu mana dihandapeun tangkal junti. Di Karangjunti beta mengenai ngaran desa. Nah, saha tokoh pertama anu tinggal di ieu desa? Teu katelusuri da putusna sejarah teh. Cuman secara pasti desa ieu teh orang anu keluarga besar hampir 80%. Desa Karangjunti teh nyaeta bobongkotna teh keluarga besar 80% ti jalma eta nu ngaranna Haji Jen. Haji Jen ti mana asal mulana ti Babakan. Babakan mana Pak? Jawa Barat. Babakan Haji Dharma. Pendatang ka dieu orang kaya, pinter, tah tinggal di dia nu akhirna neteskeun keturunan-keturunanna sehingga Desa Karangjunti teh hampir 70% keluarga besarna Haji Jen. Situ sejarahna aya, terutama makomna masih dipelihara uduriah-duriah. Di mana tapa makom? Di pemakaman ageng. Tempat tinggalna di wilayah Birayuk ngaranna teh. Aya keneh tempat tinggalna Pak? Tos ku nu sanes. Tos ku nu sanesnya. Cuman keturunan caketna aya
saha nu keturunan caketna keluarga besarna Bapak Lurah Desa Karangjunti Pak Sohendi ayeuna nu ngajanten. Oh, Pak Sohendi teh masih keturunanna ti Bapak Haji Jen. Nasabna masih rada caket. Mohon istilahna duriahna napinya Pak. Mohon tah. Mohon. Ayeuna masalah carita Desa Karangjunti kaitan masalah penyebaran Islam masih nyambung ka Desa Negla nu mana tokoh agama natenya eta Tubagus Samarudin. Mohon makam nate situ sejarah nu ayeuna dikeramatkeun eta pemakaman Soka. Mohon. Eta tokoh nate Tubagus Samarudin asal ti Banten. Mohon. Masih aya keturunan nasabna ka Syekh Sunan Gunung Jati. Bagus neteskeun para putrana di antawisna nyaeta Bapak Haji Gede katelah nate duka abg teu paham saha Bapak Haji Gede teh sampai ka duriah-duriahna. Mungkin untuk masalah penyebaran Islam. Aya nu unik riwayat Karangjunti waktu zaman penjajahan Belanda. Mohon. Sampai di sekitar wewengkon Kecamatan Losari sareng tatanggana Banjar Sinareng Tanjung teh paham. Aya kejadian waktu harita zaman penjajahan Belanda. Kolonial Belanda teh selalu kontrol jalan rel nu ayeuna aya di Palikaler. Petugas zaman pemerintahan kolonial Belanda, petugas keamanan rel kereta api di mana lewat wewengkon Desa Karangjunti sok loba nu maot, loba nu ninggal. Usut punya usut ditelusuri ku pemerintahan Belanda, ternyata cenah nusok ngabunuh nate warga Desa Karangjunti mun teh mungkin bentuk perlawanan terhadap penjajah. Orang Karangjunti teh gitu. Akhirna mun teh pemerintahan Belanda teh pernah nanya ke orang Karangjunti. Kabeneran nu ditaros nate bakul petani sok nu jual beas. Mohon. Ke pasar tanya, "Hei, kamu orang mana?" "Karangjunti, Pak." "Orang Karangjunti kerjanya apa?" "Tukang tempur, Pak." Orang Belanda kan tempur itu perang. Orang Karangjunti mah tukang tempur teh tukang jual beli beras. Ya. Katelah nate tukang tempur. Tempur beras kapungkur mah. Mohon. Bahkan abdi ge ngalaman kene bahasa nani gawena deh sok tukang tempur eta mah tukang tempur teh tukang jual beli beras. Sok aya baheula bahasa rek nempur beas ente gitu nya. Begitu aya keterangan bahwa kerja orang Karangjunti sebagian besar laki-laki teh tukang tempur. Eta teh disebutkeun tempur beras na meureun tukang tempur bae. Akhirna dikumpulkeun harita teh terjadi tragedi pembunuhan massal. Pembantaian massal. Laki-laki orang Karangjunti dikumpulkan, ditanya bareng-bareng, "Apa kerjamu?" "Kompak, tukang tempur." Padahal mah tujuan nama tukang tempur beras. Cuman pemain orang pemerintahan Belanda mun pajar kena tukang tempur teh tukang perang ngalawan kebijakan pemerintahan Belanda. Akhirnya ditembak mun baheula teh didorodot. Ya, pembantaian massal. Kunaon sejarah eta masih panjang, masih diingat karena di antara warga laki-laki nu aya di desa ieu teh mungkin aya nu slamet ku tipu daya muslihatna. Mun geus ngajungkal ti heula lah pura-pura tah penerus sejarah nate menceritakan kejadian eta teh.
sampai mayat-mayat teh dimakamkeun teh di berbagai tempat termasuk salah sahijina ye di Drawolong. Berarti ieu teh sebat Drawolong teh. Drawolong teh tanah massal pemakaman riwayat terjadi pembantaian massal warga desa Karangjunti. Riwayat singkat nama seperti itu, kesalahpahaman.